mina raga bisi yusisa yuswa orang sadayana ku adaras Al-Qur'anul Karim sakumaha hanca anu katunda bagian surah Al-Baqarah ayat ke-8. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin. Wa minan nasi sareng eta tetep tina sapalihna manusia man ari jalma yaqulu anu ngucap itu man amanna kana lapad amanna iman abdi sadaya billahi ka Gusti Allah wa bil yaumil akhir sareng kana poe akhir yaumil qiyamati tegesna iman abdi kana poe kiamah sabab poe kiamah li annahu akhirul ayyami akhirna pirang-pirang poe wa mahum sareng teu ari itu muna itu mayakul eta bimu'minina kalawan anu ariman ru'ya diraksa fihi dina ieu kaul naon makna man wa fi dhamir yaqulu sareng dina dhamirna lapad yaqulu naon labduha lapadna man ari yaqulu mah mufrad balikna kana man yaqulu anu ngucap itu man anapun wa mahumma lapad hum ya hum teh jama eta mah nyilik ngaraksa kana makna eusina man teh lobaan dina ieu ayat teh lungsur di kagolongan jalmi-jalmi munafikin. Ena sebagian manusia teh aya nu nyarios iman abdi ka Allah, iman abdi kana poe akhir padahal teu iman. Yukhadi'una nipu ieu ladina Allah ka Gusti Allah waladina amanu jeung nipu ieu munafikin teh ka jalma-jalma nu ariman. Kumaha cara nipuna marehanana biidhari hilafima ku ngadohirkeun sulayana perkara abotonu anu nyimpen ieu munafikin kana emah. Naon anu disimpan ku munafikin teh minal kufri nyatana kakukuran teu percaya na hatena. Geunian kitu pangna disungkut salindungkeun nyarita namah iman ari hatena teu iman liada pa'u supaya narima katolak ieu munafikin anu ti jalmi mukminin ahkamau kana pirang-pirang hukum Allah aduniawiyah anu bangsa dunia. Lamun nyarita iman mah paningan hukum duniawiyahna katolak tegasna mah teu kudu mayar upeti misalkeun teu kudu mayar pajak penjama-jama kafir lamun aya di negara mayoritas muslim baheula kudu mayar upeti
Taina munafikin yeuh kumaha ieu carana yeuh supaya teu mayar pajak, mayar upeti. Ngadohirkeun we kaimanan, amanah billah bil yaumil akhir, padahal mah teu iman. Eta teh nipu ka Allah jeung ka jalma-jalma mukminun munafikin teh. Wa ma yakhda'una salam teu nipu ieu munafikin illa angkusahum kecuali kana dirina munafikin. Lain ka Allah nu hakikatna mah nipu teh, lain ka jalmi mukmin tatapina hakikatna nipuna eta munafikin kembali ka diri sorangan. Naon sababna li anna wabala khidaihim karana balukar panipuanana eta si jalma eta rajiun anu balik ilahi ka itu munafikin. Fayabtadihuna mangkana lima wirang itu munafikin di dunia biitla'illahi ku ningalikeunana Allah nabiyahu ka nabi Allah alama ditingalikeun kana perkara abotonu anu nyimpen ieu munafikin kalama didohirkeun kana fitnah tas ieu jama munafikin ku Allah ditinggalikeun kana nabina ieu si anu munafikin wirang tah ira nalika diajak perang we munafikin mah uang perang yuk mabela agama Allah. Duh alim abi mah nyeri waos, abi mah udur. Itu munafikin eta. Da sieun naon tah? Paeh teh ari anu iman sampurna mah hayu siap lah mabela agama Allah. Tuh. Ngabangun madrasah, ngabangun pondok pesantren siap. Tuh, itu jalmi mukminin. Munafikin mah kitu, loba alasan. Ke di akhiratna balukarna pikeun jalmi munafikin teh wa yu'aqabuna disiksa ye munafikin fil akhirati di akhirat. Apaleun teh eta munafikin bahwa balukar nipuna tadi nipu paningan ka Allah jeung ka mukminin padahal nipu teh lain ka Allah sareng ka mukminin tapi balik ka diri sorangan. Apaleun teu munafikin wa ma yashurun teu apaleun munafikin teu apaleun ana hida'ahum li anfusihim kana sanyana balukar na nipuna ye munafikin eta li angkusihim balikna kana dirina munafikin. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Jalmi munafikin hatena gering anapun hatena jalma kafir mah anu maot eta mah kaya kana nu maot ai nu maot sia sieun teh kujuri nu maot henteu oh kaera malaya kasieun jalma nu maot eta sawaun alaihim angdal tahu kamarigenannya jalma kafirin anu hatena maot sarua bae rek disingseunaan rek teu disingseunaan agar teu iman. Ari hatena jalmi munafikin mah gering eta edina naon tadina sorok piil teh paningan aya piil anu sohe aya piil goer sohe aya mulhak goer sohe tuh gambaran kahirupan pagawean teh anu beres aya nu teu beres aya anu siga beres padahal mah teu beres
Fi qulubihim eta tetep dina hatena jalma munafikin maradun ari gering syakun tegasna mah mang-mang wa nifakun sareng munafik bahwa itu syak mang-mang eta ridu ngageringkeun ieu mang-mang qulubahum kana hate-hatena munafikin ayu dha'ifuha tegasna mah ngalemahkeun iya mamang kana hate ngalemahkeun ku mamang nya jadi lemah deui rek usaha ge ari mamang mah ya moal jadi kusabab naon tah mamang ngalemahkeun mamang teh kana hate kawin ogenan mamang deui mending ulah jeung si eta teh geulis teh tuh can yakin eta aya mang-mang mah ngalemahkeun kana hate moal jadi tah moal tulus mun aya mang-mang mah fazadahumullahu marada fazada terus nambahan ka itu munafikin sallallahu Gusti Allah nambahan naonana maradon geringna ditambah begitu lami tambah deui geringna panyakitna teh beuki loba munafikin mah kunaon tah pangna loba beuki loba eta panyakitna bima ku perkara anzala an malungsulkeun Allah ku kana ma minal qur'ani nyatana tina al-qur'an lungsur dari al-qur'an dari al-qur'an lungsurna berangsur-angsur lungsur al-qur'an mamang deui lungsur al-qur'an mamang deui jadi beuki naon tambah we panyakitna eta dina hatena munafikin beuki tambah liku prihim karana teu percaya munafikin bi kana al-Qur'an walahum sang eta tetepikeun munafikin adzabun alimun ari siksaan anu pilara mulimun anu nganyerikeun ke di akhiratna bakal panghandapna innal munafiqina fi darkil asfali minan nar panghandapna munafikin mah ditempatkeunana dina neraka dina neraka panasna berarti bima kanu yakdibun pangna diasukeun pangna meunang siksa Allah teh kusabab perkara kanu bukti ieu munafikin eta yakdibuna ngabohongkeun ieu munafikin angge bitasdid mangga yukadzibuna ngabohongkeun ieu munafikin kasaha nabi Allah ka nabi Allah bisa yukadzibuna yakdibuna lamun yakdibuna ngabohongkeun yakdibuna bararohong ieu munafikin sabab bohong sabab barohong bedah nyebatkeun amanat billahi wa ma hum bimu'minin gitu. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi wa idza qila sanima mana dicaritakeun lahum kaitu munafikin la tufsidu lapan la tufsidu naon la tufsidu lapan la tufsidu diucapkeun ka munafikin teh he la tufsidu fil ardi ulah gawe ruksak rajin gawe di muka bumi kumaha gawe ruksak di muka bumi teh bil kufri ku ngalakukeun kakafiran wa ta'wiki sareng ngendorkeun anil imani tina iman teu iman wae teu percaya eta kaya-kaya ngaruksak di alam di muka bumi. Nah, lamun seung dicaritakeun kitu ka jalma munafikin la tufsidu fil ardi. Jawaban munafikin kumaha? Qalu nyarita munafikin innama nahnu muslihun pastina ri abdi sadaya eta muslihuna nu gawe beres. Nah,
kuring dicaritakeun bahwa kuring teh ngaruksak di muka bumi, padahal mah kuring mengabereskeun. Walaysa henteu naon mah perkara nu ari urang sadaya eta pi dina mah eta bipa sadid kalawan gawe karuksakan. Qala ngawalan sallallahu taala roddan karena nolak alaihim kamu munafikin. Allah ingat innahum sanyana munafikin eta hum ari tu munafikin eta al mufsiduna anu gawe karuksakan. Teu diaku ogena eta gawe karuksakan kitu teh. Walakin la yashurun tatapina teu nyaraon teu sadar bahwa dirina aya dina karuksakan. Eta salajengna deui wa idza qila lahum aminu kama amanan nasu. He munafikin di mana-mana dicaritakeun lau ka munafikin. Naon? Aminu kama amanan nas. He munafikin mana teh kudu iman seperti iman jalma-jalma. Jalma-jalma sadunya ashabun nabi, sahabat-sahabat nabi. Imana kudu seperti sahabat nabi atuh. Itu kudu iman arahin kabeh seperti iman para sahabat. Kumaha tah jawabanana eta munafikin lamun seug dicaritakeun kitu. Qalu nyarita munafikin anu minu kama amana sufaha. Nah urang sadaya iman urang sadaya eta kama seperti perkara amanah anu iman sasupa jalma-jalma nu barodo teu ngaku deui wae lanap anu kapilihim kaula mah henteu migawe saperti pagawean anu barodo. Qala majawab dari Allah Ta'ala roddan karena nolak alaihim kaitu munafikin. Ala ingat innahum sayna munafikin eta humari itu munafikin eta subaha anu bararodo eta teh kitu lampana teu diaku ogena bodoh nu kitu teh. Walakin la ya'lamun tatapina teu nyalaon munafikin dalika kana bahwa manehana bararo teu ngaku bodoh. Tuh eta munafikin. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna. Sareng di mana-mana tepung patepung munafikin. Patepang munafikin alladzina amanu kajalma-jalma nu alimannya para sahabat munafikin pa amrok pa pendak sareng sahabat nyarita kieu munafikin mah amanna iman abdi sadaya abdi teh babaturan anjeun iman abdi teh ka sahabat teh kitu munafikin. Nan wa idza qalau di mana-mana nyingkah ieu munafikin minhum tijalmi mukminin wa raja'u balik itu munafikin ila syayatinihim ka kepala-kepala na itu munafikin ka gedugna itu munafikin di mana-mana balik mah kumaha qalu nyarita munafikin inna sayna abdi sadaya tamahakum satarajeun kabeh ka gedugna munafikin teh kitu urang mah seperti arahan kabeh. Ari pependak sareng para sahabat kanjeng Nabi anu ariman mah iman abdi babaturan mukminin. Pependak deui balik deui ka geudugna jama munafikin. Inna ma'akum sayna abdi sadaya teh ma'akum sarta rajeun kabeh tuh gitu. Dua muka berarti ya gitu mah ya. Munafikin mah dua muka. Bidini dina agama ulah geumpeur kuring mah api-api tadi nyebut kamu minin iman abdi teh api-api unggul ulah geumpeur gegedug munafikin urang mah santa golongan anjeun sabenerna mah gitu. Inna manahnu pastina ari urang sadaya cek
munafikin eta mustahziuna anu ngaguyonkeun bihim kaitu mukminin bidhal imani kalaya ngadohirkeun kaimanan. Ngaguyonkeun kayak gitu. Itu kajama mukmin nyebut iman teh. Allah wa Allah tayastajiu ngabalas kuguyon Allah dim kaitu munafikin. Yujazihim ngabalas Allah kaitu munafikin bistihzaihim kusabab ngaguguyon kena munafikin. Wa yamuddum sareng nempokkeun Allah yumhilhum nempokkeun Allah kaitu munafikin pituyanihim dina kalacutan munafikin bitajawuzihim kusabab ngaliwat batasna ngaliwatna ieu munafikin alhadda kana batas bil kufri kusabab kufur. Ya mahuna barina mundar mandir ya taroddaduna bulak-balik munafikin tahayuron karana bingung. Ieu teh bingung. Ulaika itu munafikin eta alladzina jamajal wa ishtaro anu geus meuli. Ieu munafikin. Jadi munafikin mas kaya-kaya meuli adolalata karena kasasaran. Dibeli eta kasasaran bil huda ku nembongkeun bil huda ku nembongkeun iman. Nu dicanangna naon? Kasasaran. Bil huda ku nembongkeun kaimanan tadi teh. Lamun seupamangih mukminin apa palingan iman. Umat aya batina moal eta. Aya untungna moal pamarobihat mangka moal aya batian naon tijaratuhum dagangna ieu munafikin. Marobahu moal aya batian munafikin pihadina tijarah bal khosiru baikna rugi ieu munafikin. Naon sababna pangna rugi? Ieu mah super rugi. Lima sirihim karena ari tempat balikna munafikin eta ila nalikana neraka al abadati anu dilanggengkeun salaihim itu munafikin dina neraka. Beda jeung rugi usaha mah aya naonana, aya kadang bisa naik deui untung. Engke rugina jama munafikin mah balik deui, pangbalikan deui engke. Dilanggengkeun dina neraka moal bisa bijil. Auzubillahi min dzalik. Wa makanu jeung teu kabuktosan munafikin eta muhtadina nu narima pituduh imanna perkara fa'alu anu nigawa ieu munafikin. Shadaqallahul azim. Ieu tah jama munafikin itu kalakuanana dua muka anu kagolongkeun ieu munafikin teh anu salasan. Tiap bada salat, tiap rakaat salat urang ngadoa ka Allah. Ihdinas siratal mustaqim. Tuduhkeun Gusti abdi sadaya kana jalan anu lempeng. Ieu fil amarna lain maknana teh lain makna ngayakeun eueuh lain tahsiluma lam yahsul ngahasilkeun anu can hasil lain sapertikeun ayeuna pangaliwetkeun encan aya liwetna nya itu lain fil amar kitu tah lain tahsiluma faidahna fil amar teh aya tahsiluma lam yasul ieu mah dawamu ma huwa hasilun ngalanggengkeun perkara anu geus hasil. Urang teh aya dina agama Islam paningannya kunaon tah pangna tiap rakaat salat sapoe saputing nu teu meunang teu nyebutkeun ihdinas siratal mustaqim padahal urang teh aya dina siratal mustaqim. Tah eta mah faidahna teh dawamu ma huwa hasilun ngalanggengkeun perkara nu geus hasil. Ya Allah
langgengkeun abdi aya dina agama Islam. Ya dal jalali wal ikram amisna ala dinil Islam. Agama Islam nya siratal mustaqim. Ai siratal mustaqim teh jalana jalmi-jalmi anu tos dipaparing nikmat Gusti, lain jalana jalmi-jalmi anu dibenduan eta jalan kafir. Lain deui jalana jalmi-jalmi anu salah jalmi munafikin. Mudah-mudahan sadayana Allah dipaparinan hidayah sareng taufik Allah Subhanahu wa taala sapapaosna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Itu anu biasa kapihatur dina dinten kaopat sabada urang ngalaksanakeun tarawih. Mudah-mudahan aya yuswa deui, aya kesempatan deui kanggo ngalajengkeun ieu ngadares Al-Qur'anul Karim. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.